Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing murang kali soleh soleha kumaha kabarna daramang mugia aya dina kasehatan. Sate acan diajar hayu urang ngadoa heula sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Amin. Murangkali soleh sinareng soleha, kangge dinten ayeuna urang diajar basa Sunda, pangajaran 7, tutuwuhan jeung sasatoan. Tujuan pangajaran dina dinten ayeuna nu kahiji, nembangkeun guguritan atanapi wanda pupuh pucung. Nu kadua, maham eusi guguritan. Tah ayeuna urang kupingkeun maca guguritan wanda pupuh pucung miara tutuwuhan. Tutuwuhan nagara urang katelah subur makmur aya tutuwuhan boh di gunung boh di pasir sadayana tangtu aya manfaatna tutuwuhan jaradi di mana-mana sok urang piara tatangkalan hararejo urang kudu bener-bener miarana melakan tatangkalan di gunung-gunung aya manfaatna moal datang eta longsor pikir jeung batin urang tinang tu tenang miarata tangkalan mah loba untung kai geus puguhan urang teu kedah ngimpor kai bisa dijieun paparabotan guna tutuwuhan keur ubar karuhun beuti jeung buahna buah apuket jeung jagong keur urang mah tangtu seueur hasiatna. Materi salajengna harti kecap. Nu kahiji, tutuwuhan sami sareng tatangkalan. Kadua, beuti sami sareng buah jero taneuh. Nu katilu, wawangunan sami sareng bangunan. Opat, paparabotan sami sareng peralatan. 5, ubar-ubaran sami sareng obat-obatan. 6, ngimpor sami sareng ngadatangkeun ti luar negeri. 7, hasiatna sami sareng mangpaatna. 8, pasir sami sareng gunung leutik jeung handap. 9, miara sami sareng ngukut atanapi ngurus sahade-hadena. Anu salajengna supados hidep maham kana eusi wacana atanapi eusi guguritan mangga kerjakeun dina buku basa Sunda halaman 84 dina ngajawab pananya. Wilujeng ngerjakeun. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.